Nah, sahabat, di sini saya menemukan akses, cuman di sini jalannya masih merah, sahabat ya. Di sini belum ada pengerasan. Di sini saya melihat jalan berikut. Di sini ada yang membentang kabel ya, sahabat ya. Kemungkinan di seberang sana atau di dalam sana ada perkampungan juga, sahabat. Di mana ada jalan pasti ada perkampungan. Nah, itulah kalau di perkampungan, sahabat ya. Mudah-mudahan di dalam sana masih banyak warga yang apa namanya, yang masih ada di rumah. Biasanya, sahabat, kalau di pedesaan kayak gini tuh warga itu jarang ada di rumah kalau apa, kalau pagi ya. Sekarang itu jam menunjukkan sudah hampir jam 7 pagi, sahabat. Mudah-mudahan warganya masih ada. Ya, nanti kita akan ngobrol-ngobrol lah sama warga di sini, sahabat ya. Sahabat, kita lanjut di sana, sahabat ya. Dan jalan di sini masih merah ya, sahabat ya. Aduh. Laleur. Ini kumaha ya lamun di dieu soledad brug abuh. Aduh. Soalnya di sini belum ada pengerasan, sahabat. Nah, bisa kita sama-sama nih, jalannya nih masih merah kayak gini, sahabat. Di bawah sana terdengar suara air terjun atau sungai apa ya, saya kurang tahu. Yang pasti di bawah sana itu ada suara apa namanya, suara air ya. Di sini nggak kelihatan, sahabat ya. Jadi di sini itu, sahabat, seperti digawir ya. Nah, jalannya itu seperti digawir. Di sini nggak takut longsor apa ya, sahabat ya. Nah, sahabat, di sana saya menemukan perkampungan, sahabat ya. Ini ada warga. Ah, kemana, A? Jadi ya. Oh, jalan. Nah, ini dia, sahabat ya, perkampungannya. Di sini nggak tahu berapa rumah, yang pasti di sini tuh masih terlihat asri, sahabat ya, masih rumah panggung. Nanti kita akan ke sana ya. Nah, selengkapnya di Jalan Pelosok. Di atas sana, sahabat, saya melihat ibu-ibu. Ma, nuju naon, Ma? Lah? Mohon, Ma. Neangan suung teu, Ma? Manggih suung teu? Aduh. Naon teh suung naon, Ma? Suung bulan. Icalan, Ma, abdi. Icalan naon we ieu teh? Mohon. Henteu ka sawah sih, Ma. Tuh, nuju koneng sawahna lapakan bumi salim. Oh, di mana, Ma? Bumi sih, Ma, di mana? Bumina di mana? Tebing. Di mana? Lah? Ciranjang. Ciranjang mana? Gunung. Ari ieu di dieu. Itu hilir. Ari di dieu sanes bumi sih, Ma, di mana? Sanes ya. Oh, Ma, dia sabaraha bumi di dieu, Ma? Opat. Opat. Dia sok aya nu icalan tara? Ah, sok kan ai mah hujan. Oh, hujannya. Oh, aya mah hujan. Ngalab. Katapiak. Heeh. Kete di kumaha teh, Ma? Ah, kumaha di kulub rawa. Di kulub. Oh, sambalnya. Muhun. Aduh, enakeun nya. Oh iya, sawah di mana ya? Kurang kali ya. Oh, ya, sahabat ya. Tuh. Di bawah sana saya menemukan sawahan juga, sahabat ya. Nyurvei sawah. Mohon. Bagi naon? Kalau laporkeun ke Pak Jokowi. Ah, kudu dilapor-lapor Oh, sama kumaha tuh? comot. Yeh, Mak, di bawah teh itu naon? Eh, kamar mandi itu di itu. Muhun. Sok dipakai itu. Oh, sok. Oh, jadi kamar mandi teh sok ka dieu meureun nya? Muhun. Mandinana teh. Nya ai kereta mah gaduh itu kan ai ieu mah digebet. Oh iya. Iya, ieu mah biasa we. Oh, sahabat ya. Nah. Jadi jalannya itu walungan. Jalannya itu ke sini sahabat ya, terjal banget tuh. Nah. Aduh. Tuh jalannya juga sahabat. Eta teh ieu eta teh. Kamar mandi ieu teu gaduh. Kamar mandi uminya? Nah. Oh. Di mana rumahna si teh? Nyata eta di dinya rumahna meureun nya. Nah, di survei sawah. Oh, orang survei. Ah, mungkin rek dibayar. Si abahna kemana? Kak di survei wae. Kasihan berak, karena survei kak di survei. Si abahna kemana? Cuma, ah? Si abahna kemana? Aya. Oh. Nyata nuju masak meureun nya? Nya. Ah, kebeneran euy. Nyata teh aya naon. Ah, kemae lah naon oge. Oh, nya tuh sahabat di sini ada berapa rumah? Empatnya, empat rumahnya? Nya. Oh. Opat. Wah. Oh, Wah, sahabat di sini pemandangannya mantap banget ya, sahabat ya. Di sini pemandangannya. Nah, bisa kita sama-sama nanti kita akan zoom ke sana ya. Nah, di sana juga sahabat ada rumah ya. Nah, ada rumah satu tuh. Kemae manuk mah da teu mawa karung ieu. Oh, geuninganan aya empang oge tanya ekulah. Duh, enakeun. Oh, iya mah nya. Alhamdulillah pane parena lagi tos bararijilnya. Atos anu ieu geuningan hamana tilur ti hanap. Naon tilur ti hanap? Ieu si monyong. Oh, heuh nya eta mah tos tos biasa si monyong mah nya. Nya eta tos biasa. Heeh. Geuningan keprakan. Si monyong, aduh, si monyong. Ti hanap si monyong, ti luhur ku manuknya. Heeh. Atuh a, aktivitas a. Oh. Ripuhnya usum hujan mah nya? Ripuh. Heeh. Aduh. Ya. Ripuh. Jeung tiris deui. Kuruna lama hujan kieu mah nya. Si duru wae. Heeh. Alhamdulillah gaduh hawu mah gaduh. Heeh. Gaduh hawu mah. Gaduh rarujit. Oh, di mana? Mana beuem si mah teh? Ah, eta. Oh iya, nu iya. Nya ieu mah nu eta kadua. Oh, oh nu iya meureun nya mana aja masakna ningali aduh. Kita akan melihat si Umi masak sahabat ya. Masaknya pakai apa? Atau masih pakai hawu? Pakai kompor gas? Mana? Waduh, pakai hawu kene geuningan nya. Dak deui. Nya bapak ai kompor gaduh jang meser gas geuningan kan. Oh, ayeuna nama suluhna aya di warung. Suluhna eta bade dahar tuh. Oh, aduh kebeneran oge nya. Ah, Allahu Akbar itu tuh. Sahabat nasi merah ya, sahabat ya. Iyalah. Tuh, aduh, mantep. Kadengeunana nya teh rencana lah. Aduh, mantepnya. Mangga bade mah tuh nyambel. Karo masih alami sahabat ya. Alah. Masak juga pakai hawu cenah tuh. Hawu. Nggak pakai kompor gas nanya. Ah, gas dengan awis jadi. Ya. Bade bapak sangu teh. Tapi enakeun ieu nya, nung tuh aduh pakai naon eta teh? Ini Dihidang kitu nya. Iya saterus. Tuh eta haseup. Ka mana si bapak? Tanya. Waduh, wah, damang. Alhamdulillah. Aduh, punten ya abdi suludur ya mangan ka dieu. Sehat? Alhamdulillah. Abdi ningali masak si Umi cenah tuh. Dina hawu cenah aduh jeung dihihidan deui. Samparan jeung awo eta. Anu alit. Bapak gelasna di si Ujang. Mana? Sobat. Sok sok amparan ujitnya telah malu seurang kali. Nong. Gaduh parawan. Mana terus nikah tuh gaduh. Aduh, gagal. Rana di daerah teu? Teu aya. Aduh, gagal deh wae ieu mah. Kadi teh nyetalin kuna naon. Neangan salur pimitohaeun. Oh, gaduh ieu mah gaduh hiji-hijina di mana di ditu kebon kacang. Oh. Marah si Neng. Antos nikahnya. Terus lami nikahna? Terus gaduh murang kali. Bakat geuningan aya eta berubah. Tadi mamanya teh aya naon-naon. Aya mohon banget. Hoyong asin oge. Di sini mah langsung disuguhkan dengan Aneh. Nasi merah ya. Tuh, lihat. Yalah, kita nasi merah. Enak. Ah, Bapak, Enak, Bapak. Bapak. Di ditu atuh di bumi. Iya lah. Di bumi. Sabarnya si Duru nong di dia teh. Eh, naon isin aweun apa sakit. Sabarnya si Duru, aduh. Bedah rumah minangkan anak teh. Ah. Apa, Mas? Kata apa? Alhamdulillah ya, di sini masih ada. Ah, hayang Sedikit menginformasikan bahwa sekarang itu di daerah Pejampangan lagi musim hujan, sahabat ya. Lagi musim hujan disertai angin juga, sahabat. Jadi kalau misalkan sama Jamu Pelosok mau apa namanya, mau jalan-jalan ke Pantai Ujung Genteng, disarankan harus bawa mantel, sahabat ya. Harus bawa mantel karena hujannya, aduh, tidak berhenti-henti. Di sini juga, sahabat, di sini saya menemukan ada gubuk ya, atau ini musola ya, sahabat. Musola ya kalau nggak salah ya. Iya ya, musola ya. Oh iya, sahabat, di sini musola, cuman musolanya masya Allah. Aduh, di sini saya menemukan pemakaman, sahabat. Ini masih merah, sahabat ya, pemakamannya. Nah, rumahnya itu di bawah sana, sahabat. Nah, di sana rumah. Karena jalannya terjal, jauh juga, saya lebih baik balik kanan aja. Di sini saya melihat kandang kambing sudah reyot, sahabat. Allahu Akbar. Dan di sini juga rumah di sini. Aduh, udah sing sarengsol, sahabat. Masya Allah. Oh iya teh si Abah nyabun si Abah. Di mana dapurna? Ayo. Oh. Bah, Keprek-keprek masak. Ayo. Di dapur, Bah. Ah. Aduh, teteh nuju jemurnya teh. Ya. Oh, hasok beng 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 mau kayak panasnya. Ya. Oh, heeh, kamari mah. Ayo we ngecerek geuninganan. Buka ya halodona Bapak. Ah, nya. Seorang mah can aya aya informasi mah setahun cenah Oh, teh. ampun sok kitu. Mohon. Urang moal bi tiasa kemana-meni. Heeh, setahun tahun 2002. Tahun 2002. Orang aja sarua sarua hese. Bapak, bapak di pasian karek 3 dinten 4 dinten susuh lah. Heeh, nya. Allahu Akbar. Iya, nung, di dia teh takut longsor ya di rumah di dia. Tuh. Oh, kan yang salah kan di tebing ya mah rumah nanya. Kumaha tos waktuna mah mah. Teu tiasa. Nah, di sini saya menemukan rumah sahabat ya. Assalamualaikum. Oh, Bah. Waduh, kan dia, Bah. Aduh. Allahu Akbar. Nuju masak, Abah? Nya. Damang, Abah? Alhamdulillah. Aduh. Oke, ya teh di mana ya? Abdi ti Sukabumi abdi mah tebi. Oh. Mohon. Amangan ka Abah ka dieu. Mohon. Heeh, ningali Abah di dieu. Silaturahmi ka Abah. Sami salam. Ah, nya Abah. Nuju masak apa teh nya? Nya arek memeluk korek. Ah iya Abah sok mohon mangga. Alhamdulillah. Heeh. Aduh, dina hawa Abah masakna. Nya di dieu Abah nyata. Oh, beningal. Tuh kadu. Oh, sahabat. Pakai hau ya, sahabat ya. Mohon. Si mana kemana? Dan Si emak. Wah, almarhum. Oh, atau 11 usum. Oh, meninggal. Meninggalnya artinya. Jadi Abah sendiri di dia teh nya. Sendiri. Heeh. Aduh, si Abah tuh lagi masak, Abah. Masak naon Bah tah, Abah? Ah, biasa itu sangu. Oh. Sangu biasa ya. Enakeun bahnya ari di mayunan hawu mah. Mohon. Oh, si Duru. Si Duru. Oh, kamu usum hujan kieu mah nya? Mohon. Aduh, si Duru hujan kieu si Duru. Sabari malum sampo, Bah. Heeh. Sabari malum sampo gitu nya. Aduh. Heeh. Sok amun Abah turun. Dilajeng Abah siapa mohon. Kan? Mohon dilajeng mangga. Bade muluk atuh geura. Hatur nuhun atos. Abah mangga nya. Mangga ya. Si Abah di mana cenah? Ngarit. Wah, di mana Bah? Ngarit. Aduh. Kang ngombe nya. Domba. Oh, di mana rumahna siapa? Eta sareng nomor kali kayak tadi kan. Oh. Aya acara naon? Abah. Ah, ieu mah ieu kanggo masukkeun kana TV. Oh. Heeh, TV Jampang Pelosok.